Ngerti omongan teh haji. Anu abah lah. Mas pe omongan hungkul ieu mah ya. Huru-hara ieu. Iya pe omongan. Pe omongan nya. Tah nu karya anglerna tah. Mantep pe omongan hungkul. Haji. Waduh. Pade. Well, pokokna mah tas buat gawir. Wir pokokna mah lah. Apaleun pokokna mah. Apal meureun. Pak Ipan apal tuh? I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do. Cek aja, cek aja, cek aja, cek aja, cek aja. Waradot euy. Oh, laukannya ke belah dia mah nya. Tah. Oh, laukan. Ampun, alhamdulillah Kang Sep. Aduh. Hade hade wae. Belah dia mah laukan nah. Cicing. Cicing. Mantap. Mantap. Cek aja. Mana? Korban ya. Mantap lah. Mantap. Bos, mana bos? Nah, itu balik itu udah. Nah, mantap ya barunya. Bos pakai pindah ka hareup sih soalnya teh nya. Tapi geus naik tadi di dia sih dia. Tadi geus di dia. Ngerti omongan teh haji. Anu abah lah. Mas pe omongan hungkul ieu mah ya. Huru-hara ieu. Iya pe omongan. Pe omongan nya. Tah nu karya anglerna tah. Mantep pe omongan hungkul. Haji. Waduh. Pade. Well, pokokna mah tas buat gawir. Wir pokokna mah lah. Apaleun pokokna mah. Apal meureun. Pak Ipan apal tuh? Aya nu kieuan euy. Pindah beureum ieu mah. Tah anglerna ieu. Naon nu kitu sileungli-sileungli teh. Sileungli. Anjing. Mantap. Mantap.